Oh, bapak matulung pisan euy. Geus ngadahar kadu teh. Heeh, apa bapak duh. Rendang euy kana tundung. Geus sareh leuh sakideung ah. Mana lor wae sih teh. Aing kehirup ayo. Aya naon sia? Anjeun. Karaya erek boga motor is mogok. Nah tuh sia kalah ngareureuwas aing kan. Oh, pangadekeun ya motor aing lain kalah hees. Pemaling geus asar kalah hees mah. Pemali naon kan sia teh jadi ngutrak-utruk gitu motor sia mogok. Oh, bensinan meureun sia mah. Tah ngogok ka aing, aing mah duit mah full. Bensin kan lain. Oh, bensin. Buru ya pangadekeun. Dah nungna paling kan kendor. Sudah paingan oge teh hirup. Tah yo, olina naik kena rating. Jih, aing mah syukur. Nah, heeh, King. Aduh, nahnya bisa naik kena rating. Olina naik kena rating soteket akibat baut nanungna kendor. Heeh, cil tah. Nu kudu dipagahan mah baut nanungna heula. Atuh, King. Pangadeankeun, King. Geuwat jeung King aing ka apel. Please, King. Nahnya aya motor wae teh jujug rusak wae. Ari tadina ieu motor disimpen di mana? Wah, aing teh keur ngaliwat, King. Aya nu pake deblug, sugan aing kadu. Pek teh nu ngalana. Ah, eta paling ogen maneh mah. Diheureuyan ku hantu durian, Ket. Nuh, aing kumaha teh nya, King? Apes-apes deuing teh. Aduh, hantu durian. Tolong maafkan aku. Nah, budak leutik. Is, jangan panggil aku budak leutik, paman. Aku sudah buluan. Enon King. Yo, Cil. Pangamerakeun urang sinematikan di dieu yeuh. Oh, heuh sok gampang ku aing geus. Heuh sok. Kala-kala di halaman. Sok. Siap. Sok. Pasti. Sing rada keren atuh. Geus. Di mana ningali aing? Sok sok cicing cicing dah. Hah? Anjing, mantap ieu euy. Hah. Tah keren keren. Nice nya naonan kunyuk. Nah, kumaha kitu King? Dulu tah. Punten Jang, ari ieu teh laras bumi na paman Sam? Oh, mohon. Ari ieu nu ti mana nya? Abi rarencanganna nu baheula masuk ical geuleuh motor jeung paman Sam teh. Oh, nya nya. Mohon ieu laras bumi na mah. Ari paman Sam na aya kitu. Cobi panggeroankeun Jang. Jajang jajang aing mah lain si Jajang, Kevin. Oke, panggeroankeun tapi ieu teh si paman teh geus rada kurang ngadangu. Jadi mun ngobrol ge kudu tarik jeung kacirik kanyomna. Aduh. Budak Jang. Mari si geus jajang deui. Kevin ah, Kevin. Nya si paman teh kudu rada tarik. Oh, nya tuh. Cobi ah panggeroankeun. Oke, siap. Tungguan. Teu geus nyaho sumah lodo. Jarah di deui ieu teh. Aman. Tenang yeuk. Teka dulu pan yeuh keur nyeputan jukut aing yeuh. Kieu halo do oge. Jukut mah jarah di angger yeuh. Heuh geus sing kadé eta mah. Itu aing nu nanyakeun tuh babaturan. Bug saha? Nyaon deui teu teh siga rada goblok. Urang ge tadi ngobrol kudu wae tarik, kudu kaciri wae kenyomna. Oh, kudu tarik. Kayana saha aing babaturannya nu rada gobloknya? Heuh geus kitu nungguan di kitu hareup. Heuh. Aing teka ceula. Oh, heuh. Di ditu nungguan. Oh. Alhamdulillah, cager. Heeh, syukur ari cager mah. Huh? Oh, geus tara nyaba ayeuna mah. Tara ayeuna mah. Ngan aya naon ieu? Meni rareuwas. Ieu butuh motor. Aya eueuh motor? Hayang motor naon? Hayang motor Beat mun aya mah. Itu nu garoblog geus ngaloblog. Heeh. Heeh, meni tarik-tarik. Tapi aya nu murah. Ah, tenang.
mau bang motor mah duitnya gak siap Chan, namun siap kurang erek nyangan motor na ay duit mah aja gak siap motor na tuh tinggal bawanya oh siap oh oh kayak di kabaran oh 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 gue nya kurang ek balik oh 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 kan di jalan na oh oh nya ayo oh oh oh. Aduh, si Isal kasep-kasep, coba mudah ngerakainya itu skoblong. Aing kudu kokorowo, kan ngomong. Aing mah nyelebar euy tengna dadas kieu. Ieu aing aduh si mah. Aing. Si alin tulungan aing ka kangelapan. Dadas. Paruli teuing motor mah. Duh. Mane ngan ngajak balap ae atuh si teh. Nah saha nu ngajak balap? Ai tadi aya nu nitip hutang tadi cenah ti saati Mang Kodir tadi teh. Ah. Heeh. Nu ngajak balap. Ngomong atuh ti tadi. Aing. Aduh. Pancuk urang ge ka mana? Urang bayar hutang nah kalau ngajak balap naon? Aing mah ieu mah kudu diurut ka Maerot ce teh. Ah. Ieu si Mang Kodir bayar kabeh ieu. Oh, omran. Nah, hutangna ge 500 bayar 200 ce teh. Ah, teu nyaho. Sugan aing ngajak balap. Mang Ning dadas ngali. Aing mah euy. Baiklah. Aduh, aing teu kuat. Sapa ga ditukeun atuh? Ah, bagoe emang jek lah. Geus magrib ieu mah, burit manten. Ayo nya. Iya, bantuan motor. Sok we lah ku serangan. Pat aing nya teu damang ieu suku aing. Isa. Bagoe lah. Wa edan. Aduh.